secara hormat di dia geulis maksa teh kedah sopan dina nyarios. Teras upami upami di piwarang kedah tuku nya tekengeng di piwarang ku mama atawa ibu bapa tekengeng nyebat alim tuku teh nurut geulis. Tuh kan tenan nyebat capek cenanya. Namina hormat ka sepuh cik ibu bade naros ari mama di bumi ka urang kumaha tah. Kamala putra.